Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, wilujeng patepang di sareng sim kuring pun Daya Aditya dina acara ngadongeng. Kumaha daramang sadayana? Tos lami pisan nya urang teh teu tiasa naon kitu teu kos kapungkur anu saban wayah kieu teh dina carita dongeng-dongeng anyar benten sareng ayeuna cenah. Malah mah seueur pisan anu ngomen-ngomen teh, waduh, pokona mah dongeng teh bulak-balik teras naon deui, kumaha akang cager, pohara ieu komentar teh nya. Oke, sateuacan lumajeng kana carios anu bade ku sim kuring dipedar dina danget ayeuna, sim kuring sateuacanna ngucapkeun mangrebu-rebu hatur nuhun ka para mitra kaum dangu anu satu satia manco kana pedaran carita dongeng Sunda anu digarap ku sim kuring, diantawisna aya ka akang-akang ti Majalaya, ti Majalengka, Sumedang, Garut, Tasik, Bogor, Kalimantan, alhamdulillah aya nya. Teras deui anu paling dituna teh aya ti Saudi Arabia, ti Filipina. Hatur nuhun pisan di mana wae ayana, mudah-mudahan sing aya dina ginanjar kawilujengan. Oge anu palih Bandung Baratna Cililin, Gunung Halu, teras Cianjur, teras kemana ieu teh Saguling, kemana deui kela, ke mana ieu teh, teras anu kapalih dina teh aya Dago Pakar, aya Lembang, hatur nuhun kasadayana. Teras panginten kanggo gugupaina dicekapkeun sakitu, hapunten pisan bilih aya nu teu acan kagupai, tapi mudah-mudahan sadayana sing aya naon gitu, sing aya dina tetap ka dina ginanjar kawilujengan nya, sehat rohani, sehat jasmanina, sehat lahir oge sehat batin, hatur nuhun. Mangga atuh ameh teu nyangkolong kana waktos, urang pedar wae ieu carita dongeng Sunda anu dicanak tina naskah carita dongeng buhun karya Maisop tahun 1872 nya. Ieu dongeng-dongeng carita teh kantos dipedar oge ku almarhum Kang Ibing nya, sareng ku pendongeng-pendongeng anu sanesna panginten nya. Anu judulna ieu dongeng teh nyaeta naon teh kira nu mana nya? Oh iya iya, Kopeah Butut. Sumangga atuh urang dangukeun bae. Wilujeng wayah kieu, wilujeng ngadangukeun. Marang atuh baraya ka parayun sadayana. Kadenge harita teh di luareun imah bilik nu geus reyod katempona. Harita aya nu cinggaluntreng ngobrol di belah dapur. Pokna mah kieu cenah. Lain ini kumaha kopiah teh geus dipangmesenkeun ka Jang Ojos. Atuh komo akina sabasa mangkukna pan kami teh jeung Jang Ojos papanggih. Kabeneran manehna teh kamari ayana teh Nyi Roriah. Nya harita we ku kami sekalian dipangmesenkeun. Malahan mah manehna teh nawaran hamoal jeung sakalian jeung sarungna cenah. Terus kumaha nini? Nya kami teh bingung ngajawabna aki. Ngan ceuk kami teh moal waka. Tah sieun teu kabayar pan. Padahal masuk sanajan cek manehna oge keun bae cenah mah nini, mayarna mah bae bisa iraha bae. Da teu da dina henteu boga duitna oge mayarna mah pan bisa ku gula, ku beas atawa ku naon wae cenah. Kitu cek si Nini ngawaler ka si Aki. Keun bae nini. Ari geus dipangmesenkeun mah jongjon. Da ari samping mah parasaan aya keneh hiji deui. Sok sanajan teu alus oge. Tapi da jigana mah kuat teh nepi ka lebaran hareup. Kitu cek si Aki sabari manehna teh ngenyot deui padudan nu masih keneh nyocok ku bako tampang. Atuh pelenyun pelenyun weh biwirna teh ngenyotan padudan. Bangun ku nikmat pisan katempona. Peledug atuh haseupna teh dikaluarkeun. Jeung eta haseupna teh manehna paheula-heula neangan panglumpatan. Paburu-buru hayang ingkah jiga anu teu baretaheun. Ari si Aki geus ngadenge jawaban kitu teh manehna langsung hudang tina diukna. Pajarkeun teh geus panas bitis cenah. Da kabeneran harita teh manehna keur siduru di hareupeun hau. Sabari ngasur-ngasur seuneu. Ari si Nini manehna manteng bae ngagulak-galek peueut pigulaeun dina kancah anu kacida badagna. Rada lila harita teh jadi gulana oge. Lantaran salian ti lahangna loba katamah cenah lodongna sapeuting kaasupan ku cai. Lantaran peuting teh kabeneran di lemur eta mah hujan meuni kabadag pisan saciga-ciga ti langit dicicikeun bae. Tapi tina kitu mah nya ge eta si Aki geus nincak 82 tahun, ari tanagana mah jag-jag waringkas katempona oge. Eta we buktina mun isuk jeung sore manehna mah sok remen nyadap kaung. Sok sanajan maro-maro oge tinu batur. Komo deui usum hujan seperti kieu, manehna mah sok memayu kana piduiteun teh lantaran geus datang usum ngijih mah sok loba pisan anu nitah digawe. Seperti kuli macul, kuli mencug, jeung nu sajabana. Ari basana mah lumayan cenah keur nyambung eusi beuteung sapopoe. Da jeung sanyana baraya lamun teu rek ripuh mah eta si Aki jeung si Nini teh kumaha boa nasibna? Komo bari manehna teh teu boga budak hiji-hiji acan. Da boga ge hiji budak awewe baheula. Manehna teu lana di duniana teh ngan paribasana mah kurtiban ngelol we hungkul. Da mulangna kanu kagungan teh tisapek umur 7 poe. Pas pisan dina panutupan marhaba. Kacaturkeun harita sakira wanci pecak sawed. Eta we si Aki manehna keur jongjon macul di tengah sawah anu pernahna dibelah wetaneun padumukan warga. Aya ku paribasa saking ku ti ceuli herang panon meureunan eta si Aki jongjon wae maculna teh bangun ku anteng pisan. Sapacul dua pacul pinuh pisan dieusi ku lamunan. Sajongjongan mah eta si Aki teh sok ngalamun ka masa anu katukang anu pinuh ku carita. Manehna mah kagerwahkeun lamunanna teh lamun geus nempo belut atawa datang nu boga sawah pikeun nganteuran ka si Aki. Sasingkatna ieu carita teu karasa waktu teh nyareretna. Harita we kadenge hawar-hawar sora bedug geus kadenge ti tajuk leutik anu pernahna belaheun tongoh eta sawah. Nya harita si Aki hanjat kana galengan tuluy manehna turun ka belah laneuh sejadek bebersih di wahangan leutik. Ari mangsa poe harita eta wahangan nu biasa caina herang teh ayeuna mah jadi kiruh lantaran hujan ti girang sapeuting teu eureun-eureun. Wahangan leutik ge ayeuna mah menika dilanih keneh ku cai sesa caah. Barang keur ngucrak-ngucrak baju gawena di wahangan. Kadenge sora bimemeh ngageroan ti kajauhan. Paribasana mah kieu cenah. Ieu Aki, kopeah teh geus datang. Ari ngadenge kitu, eta si Aki atoh pisan. Nya manehna teh langsung we hanyat ka belah tongoh. Gura-giru sejadek nyamperkeun ka bimemeh. Iya Aki, kopeah teh geus datang. Sok geura ajaran kanya. Kitu cek bimemeh ka si Aki. Sabari manehna teh mikeun kopeah. Wah, hade pisan ieu mah Nini kopeah teh. Lebaran ayeuna mah kuring teh gagah meureun. Kitu cek si Aki sabari ngadungdak dengdek keneh kopeah. Henteu sadar tina kituna mah. Teuing saking ku atoh atawa ting kumaha. Dajol harita teh manehna reflek leungeunna ngalungkeun kopeah butut anu dipakena ka wahangan. Plewer harita teh kopeahna dialungkeun. Atuh eta kopeah butut teh umpal-umpalan kabawa cai kiruh anu sesa caah sapeuting tea. Mun seg inget kana rasa mah eta kopeah teh henteu boa manehna teh meureun menta tulung atawa ampun-ampunan. Jeung nu saliwat deui katempo manehna teh jiga nu nganaha-naha ka dununganana bet ku tega pisan. Nya nu beuki ditu teh beuki jauh bae nu akhirna eta kopeah butut teh teu katempo deui pileuleuyan jeung dununganana. Duh nini tingali geura. Ieu mah kopeah teh nu pangalusna. Dina merekna ge geuning nu kos kasohor ieu mah. Kitu ceuk si Aki sabari manehna teh nemongkeun merek nu aya dina kopeah. Nu teu aya lian cenah eta merek kopeah teh Haji Iming cenah. Menika gumbira pisan eta si Aki katempona. Heuh. Heuh syukur Aki ati kapake mah. Ngan eta we butuhkeun kadieukeun duitna. Urang bayar sekalian. Katunya jang ojos ngadagoan tuh diburuan. Cek si Nini ka si Aki. Ari ngadenge kitu mah eta si Aki jo harita jol ngagebeg lantaran manehna karek inget yen sakabeh duitna anu meunang ngagunuk-gunuk ti baheula teh malahan mah ditamahan ku pamanyer duit ti kuli macul saminggueun pikahareupeun. Ku manehna diselipkeun dina jero kopeah butut anu dialungkeun teh ka wahangan. Pohara atuh ieu mah dongeng teh nya. Aduh si Aki teh teu jadi meureun lebaranana. Tah mitra kaum dangu sadayana hatur nuhun anu masih keneh satu satia manco kana pedaran carita dongeng Sunda anu kusim kuring dihaoskeun. Mudah-mudahan sing jangan jantenkeun amal kasaean kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan oge sadayana sing aya dina kawilujengan sehat rohani, sehat jasmani, sehat lahir oge sehat batin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kaduana sim kuring bade meromokeun nya ieu teh kunaon pang-pangna dongeng Sunda anu ku sim kuring dipedar teh sok dibulak-balik cenah. Ah ieu mah tamah teuing kumaha gitu tamah teuing luang gitu nya kosong sim kuringna dikersakeun teh nuju sibuk. Tah daripada konten tiap harina teh kaeusian ah kitu mah sasieun sabeunyereun panginten nya manyangkeun silaturahmi tujuanna mah. Oge nu kaduana sim kuring medar deui channel anu engal gitu nya sok we lah pilarian da moal taeun dongeng Kang Enday insyaallah. Eta teh anu diupload teh emang lempeng da margi eta mah sanes publikasi keuneun kitu nya anu judulna Nini Bongkok jadi Retu Bulan teh kapungkur sim kuring nuju diajar ngadongeng. Ah eta mah heuheureyan we kanggo persyaratan dina naon teh dina persyaratan YouTube supaya tiasa dimonetisasinya. Alhamdulillah channel kadua tos dimonetisasi. Insyaallah panginten urang pedar carios-carios anu hanca garapan sapertos terasanana munjung ti munjung ka Buta Hejo diantawisna ayat jilid kaduana nya eta nu disebakeun eta teh sim kuring nuju memperjuangkeun kumaha carana ngengengkeun naskah margi pengarangna teh dugi ka ayeuna teu aya raratanana pisan sok sieun boa anjeunna teh pilar dunia tanapi kumaha amit paralun nya. Mun eta kapungkur teh terakhir ngabaran ka sim kuring teh anjeunna nuju di rumah sakit kitu nya. Sareng anu katilu nama nya sim kuring nyuhunkeun pidoana mudah-mudahan sim kuring aya niat hoyong ngadamel sasaungan gitu anu mernah lah kanggo rekamanana kitu nya. Panginten dicekapkeun sakitu wae dongeng kanggo dongeng dina danget ayeuna. Mudah-mudahan sing tiasa jadi panghibur kana manahnya. Salam waktu kanggo sadayana, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bral permios. Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha dararamang sadayana? Mudah-mudahan atuh sadayana sing aya dina ginanjar kawilujengan, sehat rohani oge sehat jasmani, sehat lahir oge sehat batin. Amin ya Allah ya robbal alamin. Mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah dina danget ieu sim kuring tiasa dihadir riung pulung patepung laung paaprok sora di Jomantara ngalangkungan ieu galura channel YouTube Incuki Sunda. Anu insya Allah dina danget ieu sim kuring bade sejadi ngahibur nya ku ngaoskeun carita-carita Sunda anu kantos aya di zaman baheula. Dupi carita anu bade diaoskeun dina danget ayeuna teh nyaeta anu judulna Katumbiri Nu Tug Leuwi. Dupi ieu carita teh nyaeta versina versi carpon atanapi carita pondok kitu nya. Dupi ieu carita anu judulna Katumbiri Nu Tug Leuwi teh nyaeta dikarang ku I Asikin. Mangga atuh ayeuna mah ameh henteu tingnyang kolong kana waktos, mangga urang dangukeun bae kumaha ieu justruna carita anu judulna Katumbiri Nu Tug Leuwi teh. Wilujeng wayah kieu, wilujeng oge ngadangukeun. Marangga atuh baraya ka parayun sadayana. Asa bagja hirup ngahiji jeung manehna teh. Tisaprak kawin can ngarasa parasea atawa pacek jerogan mah. Mun rajin mangih kategenah atawa teu panuju, manehna mah sok cukup nulis surat bae, tuluy diteundeun dina meja paragi kuring digawe. Mun kuring tos bayaran, tara ieu loba pisan paningkah. Meuli itu komo meuli ieu mah, keur ngurus beungeut oge cukup manehna mah ku make bedak saripoaci atawa wadak tumbal kasebatna. Lamun sek cecampuran manehna mah saperluna bae, tara pimilueun tumpak bolodog batur. Sisiaran bari ngupat laku deungeun mah komo, manehna mah resepeun keneh diajak derep, batan milu umbrang-imbring teu pararuguh. Padahal mah manehna teh badminton oge bisaeun, komo pingpong mah manehna teh kungsi jadi juara di lomba Agustusan. Malahan mah mimiti lombana jeung kuring ge basa manehna keur catur jeung lanceukna nu lalaki teh. Lanceukna oge eleh, nya harita teh diganti bae ku kuring. Antara urang jeung manehna atuh adu hareupan nyang hareupan pangcaturan. Kuring sidekap manehna nangkep harigu, ngintip lengkah patih anu kuring. Sakapeung nangeui gado bari teu teu waspada jeung taki-taki rek ngayakeun panarajang. Nyaho lanceukna bae eleh, nya harita ge kuring teh ati-ati ngajaga gengsi alias cilik cikang cilik cikang kitu paribasana. Anu hartina lalaki eleh ku bikang. Berekah set kahiji hasil remis. Sae pertahananna mah manehna teh muji ka kuring, irung ge asa rebeh aya dipuji ku kabogoh mah. Nya harita teh kuring nanya deui ka manehna, bade dilajeng deui neng? Cek kuring, nya cek manehna teh mangga tembalna. Dina catur nu kadua karasana teh beuki berat. Taktik nyerang jeung pertahananna oge dikombinasikeun. Kuring malahan mah asa kawalahan tutumpuran tinggal raja jeung pion hiji. Manehna raja jeung benteng, posisina asa leuwih hade. Pion kuring ge teu bisa ngadeukeutan ai kitu carana mah. Petak promosi. Harita kuring teh ngarasa kesel ari ngutak-ngatik raja bae mah. Ngan teu dihaja ari suku ngoloyor ka handapeun meja atuh ngagaris bitis manehna. Karasa haneut menika jeung lemes, aneh bitisna teh cicing bae. Teu ditarik sumawona ngajerete mah. Punten cek kuring teh bari ngiserkeun raja. Dihandap suku mah nya kakalayaban bae. Eh, pokna teh bari ngadelek beungeutna nyiak semu beureum. Harita teh kasawang yen teu aya petana keur reumis-reumis acan. Kuring boboleh leungeun diasongkeun. Tuluy sesalaman tarima eleh. Gerwek harita teh pacekel-cekel leungeun di handap mah bitis masih pabaliut bae. Lesot soteh lanceukna datang nyamperkeun ka kuring. Tos ah cenah. Pokna teh bari lumpat ka kamarna. Saha nu keok euy? Cek lanceukna nanya ka kuring. Nya harita teh aya nu nembal. Abdi Kang cenah. Cek sora ti jero kamar bari seserian. Teu nyeri hate kuring disindiran teh. Sugema bae nu aya di mayang geus kalangkangan. Ti harita mindeng ganjang pulang anting samemena. Da manehna teh kur hirup duaan. Eta oge jeung lanceukna batur sagawe kuring. Geus teu indung geus teu bapa. Basa kawin oge diwalian teh ku lanceukna. Manehna di dieu teh ngumbara, ari kuring mah da pribumi. Mihapekeun maneh we meureunan, mana pikanyaaheun ge. Ngarumasakeun cukcel leuweung cukcel lamping. Ninggang di kuring lalaki nu pegas hate. Asa manggih ubar, nyeri ku awewe ditampik lantaran gaji saeutik. Cek paribasa kolot lamun nyeri hate ku awewe ubarna ge awewe deui. Munasabah atuh mun teh mah nyaah pasti kuring bakal bebeakan. Punten, kadenge sora hiji awewe ti luareun imah. Nya harita teh teu buru-buru dibuka ku kuring teh. Nyelang lumpat ka kamar disarung heula. Da harita teh kuring keur pupurikilan. Assalamualaikum saurna teh. Sora ti luar kadenge deui semu ngosom. Nya harita mah ku kuring langsung dijawab bae. Waalaikumsalam bari panto dibuka. Ari breh teh bet manehna geuning. Nu geus jadi pamajikan kuring. Nyarengeh bari ngasongkeun pos wesel ti ditu mah nyieun kejutan meureunan. Yeuh rejeki pokna teh. Ti mana ieu teh? Cek kuring. Biasa we ti Lodaya. Nya harita teh ku kuring pos weselna ditampanan. Alamatna diilikan, dibaca sabaraha duitna. Atuh harita teh kuring ngarasa atoh boga keur meuli pita mesin ketik. Candak jung ka pos saurna teh. Keur abdi 3.000 nya, cek manehna ka kuring sambari manehna imut ngagelenyuk. Kanggo naon ageng-ageng teuing? Eta abdi teh bade ngiring arisan sareng ibu-ibu. Arisan cek kuring ka manehna. Muhun. Geuning aya kamajuan ayeuna mah. Isin tuh da di RK ieu mah ngan abdi wungkul nu tara ruang riung teh cek manehna ka kuring. Nya atuh ari kitu mah mangga. Dina hate mah rada seuri kuring teh kusabab eta pamajikan kuring nu siga ku uleun teh make aya harapan dek miluan arisan cenah. Teg bae aya sangkaan, ah moal boa kapangaruhan meureun ku tetangga. Da nya dina kituna mah ngan manehna nu tara kabawakeun teh kana kagiatan program ibu-ibu. Lain manehna teh ngarasa gede hulu, lain oge heuras beuheung. Da ari kana papait mah manehna teh sok pangheulana bae babantu di nu kapapatenan mah. Ngalongok ka nu gering oge, malahan mah mun aya nu ngajuru ge manehna mah sok datang miheulaan maparaji. Cikah cikih babantu sabisa-bisa. Kungsi basa harita ge kuring teh kaondangan ari pribumi istri nanya kieu. Tah geuning Ayi Sumping, mana atuh henteu jeung nyonya? Kitu manehna teh nanya ka kuring. Nya harita teh ku kuring dijawab. Ah neng, pun bojo mah tara dibantun kana karageman mah. Bilih aya nu ngaracu ke teh. Be nepi ka kitu akang mah kawas kana langlayangan bae cek pribumi bari nenggel. Nya neng, da pamajikan akang mah lir ibarat langlayangan. Diserengkeun nyereng, ditutugeun nutug, da talina dina dampal akang. Tapi da tali timbana mah saimbang. Langlayangan teh teu gedeg teu kaping, Diadukeun ge ulur hayu, sepek daek paribasana mah. Kitu tembal kuring ka pribumi. Basa malam minggu nu kamari, manehna teh mimiti milu arisan. Manehna teh harita mah balikna teh ti peuting. Nya harita keneh jol kieu ka kuring teh. Tah Kang, buruhan muka tulak. Pokna teh bari mikeun bungkusan. Uluh geuning ngirim bolu, cek kuring teh ka manehna. Muhun kapan tadi mah aya nu mawi kawengian teh. Praktek ngadamel bolu heula. Oh kitu. Muhun cek manehna. Nya harita keneh kuring oge teu lila nanya deui ka manehna. Neng saha nomor hijina arisan teh? Eta Kang Ibu Ulis. Abdi mah pangais bungsu biasa we. Mendingan oge pandeuri nya Kang. Ngarah abi nampana asa murak cengcelengan gitu tah. Nya nya Neng nomor deet mah biasana ge sok asa mayaran hutang. Kitu kuring ngupahan manehna. Nya manehna harita mah henteu nembal deui, leos langsung indit ka dapur. Balikna nangeui baki mawa gelas eusi cik kopi. Gek harita teh diuk digigireun bari neuteub kana naskah dina mesin tik. Yeuh Kang, ngaleueut heula. Wios ngetik mah ku abdi. Oh, bade ngetik? Pek atuh cek kuring teh. Tapi sing apik nya. Piraku tuh Kang, da kantun nyalin lin. Heeh, tina kituna mah cek kuring nembal manehna. Nya harita teh tetarek-tekan bae sora mesin diketik. Sakapeung gancang, sakapeung deui kendor. Kadengena sora hayam keur macokan bangsal. Estu sabisa-bisa diajar we di imah. Ari sasingkatna carita, harita teh kueh beak pagawean oge geus ngorotan. Nya harita teh kuring nyamperkeun deui ka manehna. Neng tos we gerarineh ayeuna mah. Anggur ayeuna mah tong cape sararea. Nya harita teh manehna ngolesed ka gigireun. Kang, kade nya honorna mah keur abdi cek manehna bari seuri imut ngagelenyu. Wah Neng, biheung dimuat, biheung moal. Kumaha engke we cek kuring nembal ka manehna. Kacaturkeun dina poe isukna, harita teh keur sasarap. Manehna teh ngomong, Kang upami kengeng arisan panggalehkeun kongkorong nya cek manehna ka kuring. Nya harita keneh kuring ge asa kagagas, asa diingetan ku manehna. Kusabab manehna teh baheula kungsi boga kongkorong teu tinggal indungna. Nya harita teh ku kuring dijual, basa kuring keur nguruskeun bisluit naek pangkat tea. Ari duitna beak, bisluitna can bijil keneh bae. Sababaraha kali oge diuruskeun ku kuring teh ka kantor. Nya ari jawabanna mah kitu tea geuninganan, isuk sore bae. Pangahirna cenah kamari nandakeun bapa nu kagungan wewenang nanda bisluit tea keur seminar di Cipayung. Lapur deui wae jauh-jauh panjang gagang nyamos keur kasakitu kalina. Kacaturkeun dina poe isukna, harita teh keur sasarap. Manehna teh ngomong, Kang upami kengeng arisan panggalehkeun kongkorong nya cek manehna ka kuring. Nya harita keneh kuring ge asa kagagas, asa diingetan ku manehna. Kusabab manehna teh baheula kungsi boga kongkorong teu tinggal indungna. Nya harita teh ku kuring dijual, basa kuring keur nguruskeun bisluit naek pangkat tea. Ari duitna beak, bisluitna can bijil keneh bae. Sababaraha kali oge diuruskeun ku kuring teh ka kantor. Nya ari jawabanna mah kitu tea geuninganan, isuk sore bae. Pangahirna cenah kamari nandakeun bapa nu kagungan wewenang nanda bisluit tea keur seminar di Cipayung. Lapur deui wae jauh-jauh panjang gagang nyamos keur kasakitu kalina. Harita teh tikoro kuring asa nyelek pisan. Nya memeh ngajawab diselang heula ku nginum. Hek doakeun bae nya Neng, sing aya milikna keur nambahanana. Urang meuli mun bisa mah nu leuwih gede batan nu dijual tea. Kitu ceuk kuring ka manehna sambari ngupahan. Sakira bisa mingguan deui ka meunang arisan, torojol teh aya kenop. Nya diitung-itung ku kuring teh, nu tadina rek meuli kongkorong nu leuwih gede batan nu dijual teh, kalah beuki ngariut deui. Sok sanajan dek ditambahan ku nyokot duit Tabanas ge, paling meunang ngan ukur 15 gram. Atuh kuring jeung manehna teh ngarauh deui ngalimba. Teu majar kumaha da pangalaman nasib sarupa kieu teh, lain ngan ayeuna bae, geus baal, geus sasangaleun deui. Teu perlu nyeri, teu perlu sedih, cipanon ge da moal murag kusabab geus saat. Nepi kana waktuna harita teh kuring jeung manehna nampa arisan, nya teu lila kenceling kuring teh indit ka dayeuh. Harita mah kuring teh inditna sorangan bae da ngirit-ngirit ongkos. Nya sanggeus gok di jalan oto, pas pisan di emperan toko, kuring nempo rea jalma nu keur ngarogrog. Harita teh panasaran, nya kuring ge kabawakeun nyimpang heula, kusabab hate panasaran hayang nyaho. Saenggeus kuring aya dina rogrogan, harita teh katempo hiji lalaki cacarita. Kieu cenah. Saudara-saudara, kejahatan ini telah merajalela. Pencurian, penodongan, penjamretan juga terjadi di mana-mana. Lihat nih, lihat berita koran hari ini. Di Jakarta ada seorang ibu-ibu turun dari mobilnya. Telah ditodong juga perhiasannya sebanyak 100 gram gerak dijamret katanya gitu. Tolong, tolong. Nyo, baca, gerak baca. Kitu eta ngomongna hiji lalaki nyaeta sing horeng manehna teh keur dagang perhiasan. Ari modalna nyaeta ngasong-ngasong surat kabar meunang nyirian ku supidol beureum. Lebah anu aya berita penodongan. Sanggeus kitu kop deui manehna kana koran anu geus kaciri lecek. Nah, ini nih koran yang baru kemarin datang. Nih, memberitakan Semarang nih, baca-baca nih. Ada seorang pelajar di anu perhiasannya dirampas setelah itu dia diperkaos nih. Nih buktinya nih ada. Atuh ger harita teh anu naronton oge seserian kusabab eta nu dagang teh nyebut diparkaos sagala cenah. Nya teu lila deui eta nu dagang teh nuluykeun deui caritaanana. Oleh karena itu, saudara-saudara, janganlah kalian pamer kekayaan, jangan menyakiti hati rakyat kecil, karena rakyat itu masih banyak yang menderita, masih banyak naon deui nu kelaparan, banyak yang kena musibah. Hartawan yang baik hati mah tidak mau menyinggung perasaan si miskin, tidak akan malu memakai perhiasan imitasi seperti ini. So, gerak tempoan, mangga, mangga, mangga. Ribu Ah, ieu mah. Ieu mah intermezzo we ka ditu namanya. Mangga urang lajengkeun deui. Sanggeus tukang dagang cumarita seperti kitu, atuh harita teh sungsong duit 500-an tinu ngarogrog tea. Kongkorong imitasi tea tina koper nungtutan dikaluarkeun. Atuh katempona ge meuni kamoronyoy, cek saha eta teh emas tiruan, dah henteu katempo pisan palsuna. Atuh harita teh kuring oge kabita nya miluan bae seperti batur anu mareuli. Sambari nanggep harigu nyekelan saku jaket nu eusina duit. Nya harita teh kuring asup ka toko emas. Teu kalis ku harga nu mahal. Anu laloba duit mah balanjana teh sirikna teu rek dibeli jeung nu dagangna. Nah ladang naon ari batur? Ku loba-loba ting duit cek kuring dina hate. Katempona oge meuni wareuteuh kawas jiga nu boga paragi nyitakna. Harita kuring di dayeuh teh dah henteu lila. Laha loho mapai toko besi pajarkeun pancalongok. Atuh harita keneh kuring teh ngaleos bae ka terminal. Teu kacaturkeun kumaha kuring di jalana. Puguh mah kuring teh nepi ka imah sabada Isa. Harita teh kuring langsung bae dipapag ku partanyaan. Kang, kumaha? Cek pamajikan sembari seuri anu imut ngagelenyu. Nya harita teh ku kuring dijawab, Ke nya Neng, akang dek ka cai heula. Ceuk kuring nembal ka manehna. Nya sanggeus kitu kuring teh leos ningakeun manehna. Sanggeus bebersih tuluy kuring teh salat Isya. Sanggeus beres sagala rupana mah harita teh kuring nyamperkeun ka manehna. Tuluy si kongkorong teh dibikeun. Harita keneh ku manehna ge dipake, tuluy ditatap diusap. Deregdeg manehna ka kamar, dangdak dengdek hareupeun kaca. Belenyeh manehna teh seuri imut sorangan. Tuluy manehna malik ka kuring. Kang, sabaraha gram ieu teh? Ceuk manehna nanya ka kuring. Kurang leuwih 15 Neng. Cobi atuh Neng ningal seratna, ceuk manehna ka kuring. Atuh harita teh kuring oge asa diingetan, harita keneh kuring ge rumpa-rampa kana saku jaket jeung saku calana. Alah Neng, akang teh hilap deui di mana sokna nya. Tapi engkin we urang pilarian deui. Ayeuna mah akang nuju capek keneh ieu teh. Ceuk kuring ka manehna, nya harita teh manehna jep wae jol jempe. Mun kuring geus nyebutkeun capek, manehna mah tara rungsing, semerah we kitu. Budi tetep marahmai ngadeuketkeun ngalendotan. Ceuk saha atuh kuring teu bagja boga pamajikan kawas kitu. Beuki geulis bae katenjona. Sakomo pamajikan teh sanggeus dikongkorongan deui mah. Sing horeng bareto mah manehna teh tara milu ruang riung sote ngarumasakeun manehna tolongos. Perhiasan ngan sekedar cincin kawin hungkul anu beratna ukur 4 gram tambah diraup kelong eta teh sanyana mah. Ayeuna sapek boga kongkorong manehna aktif dina sagala kagiatan ibu-ibu, ti mimiti masak, ngabordel nepi ka olahraga sagala manehna tara tinggaleun. Komo ari kana pangajian mah da ku kuring osok dihucuhkeun. Kang, ceuk manehna nanya ka kuring. Kumaha Neng, aya naon? Urang piknik yuk ka kebon binatang. Ah, kanggo naon Neng, di dieu ge sato mariab. Tuh geura pilari sireum oge meuni kanyeksrek kitu. Domba munding rariab anu batur. Beurit mah komo ngarahuh pan di para unggal peuting. Ari sato jahat oge pirang-pirang aya di dieu mah. Naon Kang nu jahat teh? Eta geuninganan wereng tea. Malahan mah pan geus ti baheula aya buta wereng teh. Ceuk kuring ka manehna. Ih, akang mah sambari ngajembel bitis. Ari kuring harita teh ngagurubug. Kumaha atuh Kang? Ceuk manehna nanya deui ka kuring. Kumaha naon ari Neng? Nya kumaha atuh pan Neng teh tos daftar, malahan mah duaneun jeung akang. Ah, moal akang mah Neng teu parurun. Jung weh ari dek piknik mah da loba batur ieu, ceuk kuring ka manehna ngawidian. Akang teh ngawidian atanapi nyungkun? Ngawidian akang mah, kitu ceuk kuring ka manehna. Da sabenerna mah meujeuna manehna teh dibere kasempatan ulin pikeun ngalayakeun pikir. Karunya atuh da saban poe manehna teh jadi juru butek bae. Lebar lamun cetuk kuis memeh musim, peot samemeh kolot. Da langlayangan oge moal salawasna dipepeg ku kuring teh. Sawaktu-waktu perlu diulur, iwa lamun aya rurek nyasar bola, nya wayahna kudu buru-buru dipulut deui. Lamun perlu nya siap tempur. Kitu paribasana. Sasingkatna carita, harita teh manehna balik piknik. Nya ari datangna ka imah teh pada ngadongeng. Bus manehna teh ka jero kamar, meubeutkeun maneh kana ranjang. Segruk manehna teh sambari ceurik, semu kanyenyerian. Nya ku kuring teh harita disampeurkeun. Tuluy manehna cengkat terus nyuuh kana lahunan. Duh Kang, hapunten abdi, ceuk manehna. Rumaos abdi teh lepat, pokna bari eueuriheun. Ari di tengah imah ngalalantang kapala rombongan, pada nanggap ku tatangga nu ngadedeg hayang nyaho. Kunaon pamajikan teh jol ruah riwih. Eta cenah Kang, kongkorongna teh aya nu ngajamret, basa keur pasedek-sedek eta rek kaluar kebon binatang. Ceuk hiji lalaki nyarita ka kuring. Tapi da nu boga dosana mah geus katewak harita teh ku petugas oge. Ngan kongkorongna mah lapur Kawasna kongkorong teh kumaranehna teh ditatalepakeun ka baladna. Kitu sambungan caritana. Sanggeus apal kana alasanana, harita teh semah oge nungtutan baralik. Nya anu disadiakeun teh tinggal gelas kumbaheun jeung asbak pinuh ku calacah. Ari di luar ngaririncik hujan poyan. Katumbiri melengkung nutug leuwi ti beulah wetan. Kuring ngageret nimba minuhan cai dina bak. Di jero kadenge tongteng trang, sing horeng manehna keur ngumbah wadah. Ku kuring harita ditoong, panona teh masih keneh bararintit. Ceuk kuring ti luar, "Neng, tong mikiran teuing barang nu geus leungit. Mana kitu ge lain milik urang meureunan." Kuring bari ngupahan manehna. Sabat manehna dicai, nya kuring teh meresan isi lomari. Geus rengse kop kana majalah, ngabaheuhai dina korsi tengah imah. Manehna abus deui ka kamar, di samping jangkung ari buuk ngarumbai tas mandi. Paromana tetap alum sawatara kecelak cai murag tina tungtung buukna maseuhan tembok. "Kang, di mana pameres teh?" Ceuk manehna nanya ka kuring. "Eta neng, cobi pilari dina luhur lomari, teu aya geuninganan. Upami teu aya di dinya mah cobi atuh pilarian dina tumpukan baju dina jero lomari." Ceuk kuring nitah ka manehna. Atuh harita teh kadenge ku kuring eta si panto lomari teh dibuka. Guprak kadenge sora aya nu murag. "Alah Kang, dupi ieu teh wadah naon?" Pokna bari nyamperkeun. Ari lengkahna bangun nu lungse, leungeun katuhu nangeui cepuk tina palastik. Reeg ngarandeg di hareupeun bari neuteup kana beungeut. "Alah, na cepuk naon kitu eta teh neng? Cobi atuh dibuka," ceuk kuring mere panasaran ka manehna. Nya teu lila deui ku manehna bray dibuka. Ari eusina dijungjungkeun teh lalaunan, diilik-ilik diteges-teges kongkorong jeung sacuwir kertas. Ku manehna dibeberkeun tuluy dibaca. Anu bacaanna teh nyaeta faktur ti toko emas. Anu lobana teh 15 gram. Nya harita manehna teh nanya deui ka kuring, "Kang, kagungan saha ieu teh?" "Nu akang keur neng ngagantian emas imitasi tea nu ku tukang jamret." "Imitasi? Anu ical teh imitasi?" "Muhun neng." Ngomong kituna teh bari ngerewek nyekel kana pepeuteuyan. Dipeperket bari digubagabig. Nya harita keneh dijawab ku kuring, "Muhun neng." Sambari kuring oge nyurucutkeun cai panon. Manehna ngagabrug, manehna ngarangkul, sirahna mapay dina dada, hujan poyan ngaleungitkeun katumbiri nu nutug leuwi, marengan ketug jajantung. Tah kitu cenah baraya isi carita anu judulna Katumbiri Nutug Leuwi karya I Asikin teh. Mudah-mudahan ieu carita teh sing tiasa naon kitu, sing tiasa janten panghibur kitu nya, pangbeberah kana mana. Sim kuring Daya Aditya Incuki Sunda ngahaturkeun mangrebu-rebu nuhun ka para subscriber. Sareng oge ka para pecinta dongeng di mana wae ayana anu parantos ngabantos kana kamajengan ieu channel. Hatur nuhun atuh, mudah-mudahan sadayana sing ngajantenkeun amal kasayan kanggo urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge, diantos pedaran dongeng anu salajengna nyaeta insya Allah sim kuring nuju ngagarap carita-carita pondok heula pangintennya. Diantos oge cariosan-cariosan nu berseri anu teu acan rengse bae kumargi seueur pisan kendala ieu teh baraya, hapunten pisan sanes taledor, sanes naon gitu, sanes lalawora kana hanca gitu nya. Margi di dieu teh kahiji sim kuring teh nya teh aya di pelosok negeri teh. Upami bade ngupload oge aduh kedah mapai-mapai kebon awi nu sakitu naon gitu, nu sakitu nanyakna. Jeung nu kaduana mah nyaeta dina segi kasibukan oge segi pengeditan kedah aya waktos nu nyalse. Nu katiluna nyaeta sim kuring teh nalika ai hanca mah tos dikeureuyeih ieu ge sadayana, Namun sim kuring teh moodna sok benten-benten, kadang-kadang di jam sakieu moodna nyanakeun carita ieu, dina jam sakitu nyanakeun carita itu, jadi kaditu kadieu gitu nya. Abi mah matak bangga ka para senior gitu nya, ka para pendongeng senior seperti almarhum Mang Barna, Mang Dinamara, teras Mang Jaya sareng nu sajabina. Anjeunna tiasa konsisten dina hiji dongeng dugi karengse gitu, sedangkan moodna teh teu robih. Tapi mudah-mudahan sim kuring oge da ieu teh name diajar gitu, da tadina mah ah heureuy, tapi sok sanajan heureuy sim kuring teh didinya aya tekad gitu hoyong tiasa ngadongeng seperti marantena. Panginten dicekapkeun sakitu bae cariosan dina dinten ayeuna. Sakali deui hatur nuhun ka sadayana. Cekap sakitu bae, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bra permios. Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha pamiarsa dararamang sadayana? Mudah-mudahan atuh sadayana sing aya dina ginanjar kewilujengan. Sehat rohani oge sehat jasmani, sehat lahir oge sehat batin. Amin ya Allah ya robbal alamin. Mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah dina danget ieu sim kuring tiasa deui hadir riung mungpulung patepung laung paaprok sora di Jumantara ngalangkungan ieu galura channel YouTube Incuki Sunda. Anu insya Allah dina danget ieu sim kuring bade seperti biasanya ngaoskeun carita-carita anu kantos aya di zaman baheula, nyaeta di antawisna carita anu bade diaoskeun ku sim kuring dina danget ayeuna teh nyaeta anu judulna Rusiah nu Goreng Patut. Ari ieu carita di Tatar Sunda mah kasohorna teh nyaeta karena di Banar Bangkong gitu tah. Salianti ti judulna anu fenomenal, ieu dongeng teh kantos oge baheula teh diropea ku para pendongeng anu legend gitu nya, kalebet teh di antawis namanya aya almarhum Mang Barna oge pendongeng-pendongeng anu sanesna gitu. Tapi sok sanajan kitu kanyataanana atau mudah-mudahan ieu dongeng teh anu bade diaoskeun sakedap deui ku sim kuring henteu ngajantenkeun kana titik jenuh ka para pencinta dongeng di mana wae ayana. Komo deui anu kantos ngupingkeun sababaraha kali kana ieu isi carita dina buku pedaran ti Sukria Johana kitu nya. Oke, sim kuring mah berharap ku ayana ieu dongeng sing ngajantenkeun buktos bahwa naon istilahna teh nya, karya sastra anu kantos aya di zaman baheula dugi ka danget ayeuna teh henteu pareum gitu. Ti mimiti anu sok ngaoskeunana, oge anu sok ngupingkeunana, anu macana sareng anu sajabina gitu nya. Oge, sateuacan sim kuring lumajeng kana ieu carita, sim kuring oge bade klarifikasi gitu nya. Kanggo hanca dongeng anu katunda kamari nyaeta nu judulna teh Getih Siluman karya Teh Dewi Samudra. Kunaon cenah dipending? Janten buku naskahna biasa nyata kakantun di Ciwidey gitu. Tah margi ayeuna sim kuring nuju ngalalana di daerah Cileungsi Bogor. Janten ah ieu we carita dongeng anu aya heula gitu nya. Tapi insya Allah mungkin aya dilajengkeun deui eta carita karya Teteh Dewi Samudra nyata Getih Siluman mah. Mangga atuh ameh teu ting nyangkolong kana waktos, mangga urang dangukeun bae kumaha ieu justrungna carita anu aya dina eusi buku pedaran ti Sukria Johana teh anu judulna Rusiah anu goreng patut atanapi karena di Banar Bangkong teh. Mangga wilujeng wayah kieu wilujeng oge ngadangukeun. Maranga atuh baraya kaparayun sadayana. Dina hiji waktu isuk-isuk harita teh katempona gunung-gunung di sakuliling dayeuh kota Bandung bet semu diharudum ku halimun. Munggah makplak bodas es tumatak waas nu ningalina ngahudangkeun rasa urang padesaan. Narik resmi nu keur tarani Sriwanci bakal datang waktu ngiji. Isukna meneran harita teh poe Jumaah cenah. Sinar sang surya oge bet melempem surem katempona. Lir nu kadese jejaten ku mega nu keur dijaya sakti manggulang mangguling. Beki lila eta mega teh beki mendung bae katingalina. Katumbiri harita teh keur nutug leuwi bet jiga sutra palangi katempona. Ceuk nu bohong mah majarkeun teh eta teh tarajena widadari anu dek marandi ka tengah leuwi. Teu kungsi lila harita keneh ger hujan angin meuni kacida ngagebretna. Gelap meuni dordar silih patembalan beki lila eta hujan teh beki gede bae kawas meunang nyicikeun ti langit. Harita mah tukang tani oge ngarasa asa sugih mukti, malahan mah panyawah oge ngarasa maranehna teh saruka bunga. Lantaran geus ngaliwatan usum halodo nu kacida panjangna eujeung nu kacida harengheng nong toreng. Ayeuna turun hujan meuni kacida ngagebretna turug-turug poe Jumaah deui majarkeun teh sok ngecrek ka hareupnakeun. Nu akhirna matak waras pikeun nu nyarawah mah matak sugih mukti oge keur anu tarani. Urang kocapkeun dina poe isukna harita teh kira wanci isuk-isuk. Sawah-sawah harita teh ngararemplang caina makplak ngararenyas matak waas lamun ditingali. Lir ibarat dina gambar bae cenah. Harita teh walungan oge butbat cararaah sesatoan semu nu saruka bunga jangkrik meuni nyericrik bancet meuni recet bangkong oge meuni ngongkong manuk-manuk mah geus puguh disarada bari ngariciskeun jangjangna. Nempo kaayaan seperti kitu mah henteu lila deui orang kampung mah meuni ngabrul bari jeung marawa pacul. Ari urang desa maranehna riab lunta marakaya makayakeun anak deungeun anu jadi tatali tineung. Kocapkeun di kampung Cijaura harita teh di desa Buah Batu aya dua jelema maranehna sosobatan kacida dalitna. Layeut paheuyeuk-heuyeuk leungeun sakanyeri sakapeurih. Ari nu hiji ngaranna teh Karnadi nya nu hiji deui mah katelahna teh ngaranna Marjum. Ari nu jadi tatali hirupna eta dua jalma teh nyaeta rada minculak ti batur lantaran mumul macul seungah nyawah tungtungna neangan hiji pakasaban anu tanpa modal sakadar ngajual tanaga bae cenah sarta lalindeuk dibeunangkeunana. Nyaeta teu aya alian pagaweanna teh ukur tukang ngala bangkong. Ari eta bangkong ku maranehna dibawa ka kota tuluy dijualna ka babah-babah. Ari Karnadi asal muasalna teh nyaeta urang kota keneh atawa orang dayeuh. Tadina manehna teh jadi tukang ngored cenah di palataran sakola menak. Kulantaran saban poe ngadenge barudak sakola cacarita atuh teu weduwe eta Karnadi teh bisa bahasa lemes saeutik-eutikeun oge. Bisa ngareka carita malahan mah bisa nurutan lentong menak sagala. Lila-lila eta Karnadi teh dileupas tina pagaweanana sarta tuluy manehna kalunta-lunta nepi ka Cijaura. Gok didinya manehna aprok jeung Marjum tukang ngala bangkong. Sarta tidinya manehna jadi nyobat dalit tungtungna Karnadi ngabuniaga di Cijaura nepi ka manehna boga anak baranahan. Ari dedeg pangadegna eta Karnadi teh nyaeta cenah awakna mah pendek gede, kulitna hideung kuleuheu, beungeutna garicu. Malahan mah ceuk nu bohong eta garicuna teh meuni sagede-gede muncang. Ari panona bolotot. Cukang irungna mah geus puguh demes, tungtung irungna oge namru. Ari halisna pitak sabelah, sungutna rubak, biwirna karandel. Komo huntuna mah meuni katempo baradag. Ari watekna eta Karnadi, manehna teh sok wani cenah ka nu teu pararuguh. Manehna sok ngajujur nafsu, hayang ka nu lain layak, miasih oge ka nu lain tanding. Tapi mungguhing manusa sok sanajan nyucut kagoreng patutanana, pangabisana mah sok rajin aya bae. Nya kitu deui ka Karnadi, jaba ti bisa ngabeberes carita, manehna oge bisa ngahariring, sorana ngeunaheun, calakaan oge kana guguritan. Jum, engke mah euy, kawasna urang teh geus meujeuhna ngantor deui lantaran geus turun hujan deuleu. Kitu pokna Karnadi ka Marjum, sambari manehna teh dilulungkut keneh diharudung ku samping. Nya Kang, biasa bae pan urang mah, di mana-mana ge lamun turun hujan kakara ngantor lain. Kitu pokna Marjum nembal Karnadi. Nya heueuh atuh, da kantor urang mah pan maklum kantor acrog tea. Listrik patlot jeung tas kade ah poho teu kabawa. Ah siap Kang, masalah eta mah aman. Kitu pokna Marjum nembal Karnadi sambari manehna teh nunjukeun jempolna. Ari listrik patlot jeung tas anu dimaksud ku Karnadi teh teu aya lian cenah baraya eta teh obor, iteuk paragi nenggel bisi manggih oray atawa belut, jeung karinjang paranti wadah bangkong. Nya ari Marjum mah geus surti bae kana caritaan-caritaan Karnadi seperti kitu teh. Jum jum lain euy dewek mah peuting ngimpi meuni kacida betah pisan. Pokona mah ah pokona mah moal aya. Nah ngimpi naon gitu Kang? Eta ngimpi biasa we ngimpi nyan. Kitu ceuk Karnadi sambari ngaharewos dibarengan ku panon nu rurat reret ka pamajikanana nu keur kabeneran harita teh pamajikanana keur mulak-malik bubuyhui. Baku, baku, ana geus ngimpi-ngimpikeun nyandung teh da nyaho yeuh, nyaho kuring oge nyan-nyan teh nyandung. Aya nya manusia teu boga ting rarasaan, teu nalipak maneh. Keur nya tu sore isuk oge kacida hesena, parabaneun ge reuay. Hayo we palai ngawayuh. Dasar nurus tunyung, lalaki goreng sopak, teu gableg cedok deui. Kitu pokna Bi Usni pamajikanana Karnadi. Sambari manehna teh mulak-malikeun keneh beuleum hui dina hawu. Ye, naon ieu teh geus bakuna? Ceuk Karnadi sambari mendeleng. Da nyan ceuk kuring mah lain nyanung yeuh, tapi nyantok. Lantaran kuring mah mikiran usaha nepi ka kaimpi-impi deuleu. Peuting teh kuring ngimpi disantok bangkong. Atuh jeung pikir we ku maneh Usni. Piraku jelema anu pantaran sakieu susahna make kapikir hayang nyandung. Hayu ah Jum, ayeuna mah mending ge urang balang siar. Kitu pokna eta Karnadi sambari manehna ngajengkat tina diukna. Nya harita keneh Marjum oge milu nuturkeun Karnadi kaluar ti imah. Ari Marjum harita teh geus nyaho yen maksudna nyan teh nyandung lantaran Karnadi mindeng pisan manehna nyaritakeun perkara hayang nyandung ka Marjum. Malahan mah eta Karnadi teh nyandungna hayang ka nu geulis cenah mah. Kira-kira pukul 6 pasosore waktu hujan di luar teh keur ngaririncik leutik, eta Karnadi jeung Marjum arindit saringkil parungkal peringkil sajajalan. Ari Karnadi biwirna ngan gecewis bae, caritana teh teu beak-beak nyaritakeun pamaksudanana nu hayang nyandung teh. Lain Jum euy, sabasa kuring kamari ka dayeuh, eta kuring panggih jeung Haji Sirad, eta pamajikan nu opat deuleu dibawa kabeh ka ditu. Bari jeung salianti pamajikan nu geulis teh katempona teh ngarora keneh deui. Nah ari aing moal kabagian kitu jigana alam dunia teh beak we ku Haji Sirad mah. Kitu pokna Karnadi ka Marjum. Ah atuh Kang, pan itu mah Haji Sirad beda jeung Akang. Nah bedana jeung aing naon deuleu ku sia. Pan Haji Sirad oge lalaki, aing oge lalaki. Haji Sirad oge jelema, aing jelema. Pada bedana mah meureun Haji Sirad mah pada beunghar, aing miskin. Da lamun diadukeun mah aing mah meunang dina ngora. Naha teu meunang kitu ari jelema miskin nyanung. Kitu pokna Karnadi ka Marjum sambari manehna teh ngasup-ngasupkeun bangkong bebenanganana kana jero korang. Ah cek kuring mah Kang, lamun dek ngalamun ulah luhur-luhur teuing, bisi kasiku keh ti nu Maha Suci. Keun urang mah urang jalani weh hirup anu samestina, mun tina bangkong nya cakna oge pasti dina bangkong deui. Kitu pokna Marjum mere pepeling ka Karnadi nu jadi sobatna, sambari manehna oge ngasupkeun deui bebenanganana. Wah, naha ari nu Maha Suci kitu sikuan jiga urang. Yeuh, Jum, ari jadi jelema, maneh ulah sok tumarima kana hiji pagawean anu hina. Tapi kudu ikhtiar neangan panggantina nu henteu hina. Tah eta nu disebutna maju. Kitu pokna Karnadi ka Marjum. Ari Marjum harita teh teu ngajawab deui lantaran nyaho yen Karnadi mah sok embung eleh carita. Sanggeus Karnadi jeung Marjum cukul bebenanganana, eta karinjang nu sakitu gedena teh metet ku bangkong hejo. Tuluy harita keneh manehna ge marulang ka imahna sewang-sewang. Ari hatena manehna ngarasa galumbira nu kacida poharana. Sasingkatna ieu carita kacaturkeun dina poe isuk. Eta bangkong teh ku maranehna tuluy dibawa ka pasar arek dijual cenah mah. Kitu we saterusna kahirupanana teh keur pikeun maraban anak jeung pamajikan. Nya ari usum ngijih mah lada lumayan hasilna teh dibandingkeun jeung usum halodo mah. Ngan ari Karnadi manehna sok teuing ku selingkuh teuing kumaha. Lamun menang duit 150 dibikeun mah ka pamajikanana kur 75 cenah. Dan nu satengahna ku manehna sok rajin disumput-sumputkeun dina pinggir kerpusna. Meuni metet kacida cenah baraya eta duit kertas teh ti mimiti saperakan. Kulantaran gitu eta kerpus teh tara dilaan pisan komo deui ditinggalkeun mah. Paribasana paeh hirup ge Karnadi mah jeung kerpus. Malahan mah lamun seg manehna dikersakeun keur cecarita jeung pamajikanana oge. Sok rajin sirahna mah tatangahan lantaran da sieun murag cenah kerpusna atawa katohian aya duitan. Ayeuna mah urang tunda heula kaayaan carita Karnadi jeung si Marjum. Ayeuna mah urang kocapkeun heula kahirupan di desa Cigereleng anu pernahna di sakiduleun dayeuh kota Bandung. Harita aya hiji jelema anu wastana teh nyaeta Masuro. Ari padamelanana manehna teh tatani teu wudu oge cukup. Sawahna lega, reuay dombana loba oge mundingna. Di Cigareleng mah eta Masuro teh beunang disebutkeun pangjegudna cenah. Eta Masuro teh kagungan putra istri ngan hiji-hijina. Anu wastana teh nyaeta Nawangsih. Anu biasa katelah ku maranehna mah nyaeta Nyai Awang. Tapi sok aya oge anu rajin nyebutna teh Nyai Euis atawa Elis. Da surup kana tangtung, ninggang kana rupa, salira lajang, pangaruhna loba nu lajung. Kulitna hejo carulang, perbawana matak melang, rambut hideung galing muntang, matak hayang pulang anting lamun geus pepanggih. Lambeina beureum semu galing, matak hayang ngagugulung. Socana anu curuleuk buleud, matak geugeut nu nareuleuk. Waos anu bodas teu gusaran, ari pendekna carita eta Nyi Eulis Awang teh di Cigereleng mah cenah katelahna teh bentang pangmencerangna. Dina hiji mangsa harita teh Eulis Awang balanja ka pasar Dayeuh. Manehna diiring ku bujangna nu awewe. Ari balanjana mah da teu sabaraha lobana cenah. Paribasana balanja sakitu mah di Cigoreleng oge bisa. Ngan dasar tea bae manehna teh hiji randa nu keur meujeuhna ngora. Kawengku ku paroma semu teu nginyeum sieup taksiran mah balanja ka pasar Dayeuh teh minangka ngiderkeun prohmana. Ari eta Eulis Awang harita teh ka pasarna manehna nganggo panganggo anu kengeng milih tea. Nyusupna oge cenah mah meuni teu anggeus ku setengah jam. Manehna nganggo raksukan batis Paris anu ngalangkang katempona carang. Pananganana oge meuni katembong ngalempereng koneng. Sabukna kaluaran model zaman ayeuna anu ngajeblag katempona semurubak. Harita teh manehna katembong lengkah hangkengna. Nganggo sinjang kebat kopi susu matak jiga kareueut anu nepo. Selopna semu jengke warnana buludru beureum. Ari sampeana katempo katempelan sinar anu semu cahayaan. Kokolebatan oge kekelebetan celek eta Nyi Elis Awang teh manehna diuk kana delman. Museg tea mah eta bantal delman manehna bisa nyarita jigana meureun kieu pipokeunna teh. Aduh, na aya ku bagja nu pohara-pohara teuing, ieu aing bet dicalikan ku Eulis Awang. Nuhun Eulis, nuhun. Dicalikan teh meuni hayang sadinten jemput mah, kitu meureun pibahasaeunana. Ari Nyi Inem gandekna Eulis Awang manehna diuk dihareup jeung kusir. Mani nyedek-nyedek bae diukna teh, dak kusirna rada pantes cenah. Ari gancangna ieu carita, harita teh teu kacaturkeun deui kumaha lalakona eta Nyi Eulis Awang jeung oge gandekna nu aya di satengahing perjalanan. Nu sidik mah harita teh maranehna geus nepi deui cenah di pasar nu aya di Dayeuh tea. Nu kabeneran harita teh eta Karnadi jeung oge Marjum aya di dinya. Malahan mah maranehna teh keur sararibuk paadu harga jeung babah-babah nu dek ngaborong bangkong tea. Barang breh eta Nyi Elis Awang manehna turun tina delman anu didiukanana teu kahaja ku Karnadi katempoeun. Atuh sajongjongan mah harita keneh eta Karnadi teh batan olohok bari jeung teu ngiceup-ngiceup cenah saking ku henteu percaya kanu naon anu ditempona. Manehna mata simeuteun heran nempo kageulisanana Nyi Elis Awang dina waktu harita.